Gaple meuli teh. Ini cuet mahal bekal juga. Eh, hah? Bangke sapinya. Wah, mantap euy. Tanganting, dikikitkeun tak? Teh, jeung budak lagi sarua sero. Bi, buang Bi, jangan yang itu atuh Bi. Aduh, kamu mah. Kuduaan bisi berat mau cuetna eta cuetna mahal soalnya. Mana Cup? Tempatnya mana? Di handap kenapa kan can ditunjukeun mana mana. Oh, Kan jam 2. Itu mah tempatnya camping. Mana? Bukan. Oh iya juga nama teh. Belah kanan. Tuh belah kanan tuh. Tingkat. Yang ini nih. Awas licin kak. Tirisnya. Ayo langsung mancing. Mana laukna? Ya tadi mah baru. Bebenangan atuh kieu mah. Ayo atuh. Lalu tiklong mah gitu. Nganggur. Di tengah mah galede da. Berapa meter ini? Apanya? Dalamnya? Nggak tahu. Iya juga nama. Nama eta nih. Iya iya. Itu. Yuk. Tuh aya musola ngeunah tuh. Ini kayaknya Bi. Itu. Ini nih, ini. Bila sakit. Oh itu bener nggak Leutik eta mah tah keneh, ieu geus gede masak ya. Kami tanggal kopi, Mai. Mana? Tuh kopi itu pohonnya gini. Ayo ya sini. Mancing, mancing. Aya ieu ieu. Nya kari. Tapi Arangna mawa teh cempodok teh. Tegar ting. Mana? Tadi dia dah usap padang ngeunaheun ya. Bisa ke bawah tuh. Mancing gelutuk kamu tuh. Oh, ka dieu nya. Tadi dia. Nya di dinya heuh. Mawa we ti luhur 4 kilo, da mah ka Cirimol meunang gitu nya. Goblok. Batur meh panaseun. Geus dibumbuan. Ya. Ayo bisa. Aya nu pais anjing ngundang pais. Sanguan, sanguan. Langsung. Aduh. Pami poin ball Mana hai? sabaraha ngantri teh nya? Poin ball di dinten kamari abi ngantri nu itu teh sih di jam, Langsung? Iya mah nya biasa. Langsung. Lain mun bisa mah kieu Kang, begitu ka itu teh tong ngantri gitu. Ya tiasa. Langsung masuk. Iya, iya. Pami janten hoyong paintball paling abi konfirmasi ka ditu naroskeun ngantrina. Pinuh henteu gitu. Ya gitu paling Heeh, ya. misalkan Pami Konfirmasi pinuh deui mah teu janten we kitu nya. Ya. Ya. Pami misalkan kosong. Soalnya kan dadakan misalkan dari kemarin misalnya mau paintball jam segitu kan udah di-booking dari kemarin. Heeh. Nah gitu. Teu aya Soalnya nama dadakan misalkan kan, gitu. misalkan kieu ayeuna tabuh sabaraha? Tabuh 12. Tabuh 12 misalkan jam 2, tapi jam 2 teh pasti kosong. Kita teh setengah 2 ke sana pret langsung. Siapa nggak wae? Ya. Gitu. Sabaraha menit dia mun ka itu? Itu dijemput, Baru jemput. Jemput dan jemput. Make ieu teh nih jemputna Kang, make bus. Tanahnya, mobil katana atau Kayak make bus warawiri. Dola, Antang-anting. antang-anting, dikikitkeun tak? Aduh ya kurang arulin teh Kang ieu teh. Utak lebah heureuyna. Ya, Pak ya, harus apa? Sok atuh. Aslina. Geura bawaan barang. Menuju Meh bisa ieu ieu. minta info. Ah, di dia mancing biasa. Hah? Mancing biasa? Yang biasa. Tapi sok bebenangan batur Kang. Tua milih. Kami ngetrik biasa. Ngetrik biasanya nak kerap ke mangga. Jadinya rek salto di tiga wae cup lah ya. Nyair ieu, nyair kijing. Lunasnya udah lunas, sudah dibayar, kita bisa langsung masuk. Minta nomor akang. Siap Kak. Kadang Kang itu penting sok di WA aja Kang. Lagi apa? Sok. Sok dibayang saya teh peuting-peuting teh. Warna berapa? 08 87. Ini bukannya di sini, di sini. Buka serangan di tangga. Buka tuh sendiri. Ah, aya tempatna ya. Aduh, sorry sih. Itu dah si kuker cicing deh dan kamu mah. Buka tuh. Wih, euy. Dong temu STB euy ngajak film. No smoking, guys. Alhamdulillah no smoking euy. Sia nu ngarokok di luar. Oh, itu aya. Magic chair. Magic chair. Rame dia wah, enak teh wah. Naon? Balmon, jadi Balmon teh lain ngecek wireless. Ngecek kan ieu Kak, awas tak, Kak. Awas. Untung. Awas kena kepala tuh. Justru ayeuna teh geus mulai baru Awas turunna. Loncat aja langsung langsung. Jung, loncat. Ya, Tapi naik postelan. Terus bisa ya cak. Aduh. Nah, si Om si Balmon teh saprak ka Komdigi tugasnya tambahan. Alah sia hipu. Nya daripada penol mah keneh ngeunah kieu, Cup. Allahu Akbar. Ya, tempat makan. Cemilan-cemilan dulu. Guys, tah. Kita tonton dulu tutorial sebelum mancing di situ Cileunca. Oh, ima make ieu, make tima. Tah, Cup ya alungan kitu, Cup, lain kudu cicing di sisi cai. Ah, bawa. Tah. Tutorial mancing di dieu tah. Jujur bawa jujur. Eta di atas. Nice. Mau hiji jujurna. Hiji teh. Ada ke ieu. Kumulna. Kuku kukumulna dialungkeun lagi jauh meureun. Heeh, tambah jelas. Kan mau pakai pocong. Oke kawan-kawan. Ini teh jam 12. Jadi sambil mengisi kekosongan waktu, Tukang kopi nyen kopi. Tukang kopi nyen kopi, tukang eupan nyen eupan sok. Sok. Tukang naon di? Tuh, tukang nyiapkeun beuleumkeun. Siapkeun. Eta di dinya aya aya lauk. Geus dibumbuan simpan na kulkas. Aya kulkas. Oh, iya, sate mahal ieu teh. Aya sate mantap. Oma tong ngarokok di luar. Bisi keceburkeun ke urang. Rokona. Jelema mah perlu keneh. Jelema mah perlu keneh. Cuma satu bi pancingannya bi. Biarin. Di dika kuncina. Dina ieu Cup, dina bagasi tukang itu kan aya lapisan intinya. Coet, Lapisan Coet eta bukakeun di dinya. Lapisan ojon. Kuduaan bisi berat mau coetna eta coetna mahal soalna. Ya ngopi heula cenah. Aduh. Anjing si eta. Allahu Akbar. Nah, guys, kita rakit dulu. Nyieun peletna ye. Lain rakit beureun naonnya? Racik, Adonan. Racik. Adoni, adonan heula. Adoni, Adoni ayang Doni. Doni anjing eta mah. Ayang. Anjing sero bapana mah seteh. Jeung budak lagi sarua sero. Kacidae teh bebenangan teh jago nguseup mah. Asaan heula kurang naon eta apana? Si kurang koneng di jero jeung nila tuh. Kurang gurih. Kurang gurih ya. Kudu nama golosor kieu nya. Nya jeung ubi cilembu di dinya tah golosorkeun. Mawat. Tiga. Poe deui. Cocok jeung nomor rilis. Asli. Si teh kan kana dahareun pikiran teh. Abe heula. Baik dibawa balik deui. Ngeunah sakieu mah nya? Oh, di ditu. Bi sini Bi mancing Bi. Kita lihat mancing guys. Mancing di situ Cileunca. Tuh di Villa Sambas bisa mancing. Hah? Ya. Mana jejerna? Mana tukang usupna? Mang. Menang can. 18. Alhamdulillah. Ini mah kudu ieu nanti. Pelosor. Lain nu jiga dina rakit teh naon? Urap. Teu make kuku mual jadi make. Heeh. Si mah nya. Eta naon eta da? Hah? Eta jiga bangke naon eta? Bau bau anjing. Nya. Kucing meureun. Awas Kak. Bangke eta mah. Mana? Eta, hah? Bau. Bangke sapinya. Mana anjing? Eta heuh eta tuh. Emangnya sapi sih gede. Goblok. Nu eleh kumaha ieu? Eleh mah jadi. Sisa apa? Eh, Bi, buang Bi. Jangan yang itu atuh Bi. Aduh, kamu mah. Tah nu eta euy. Ih, piraku rek eleh ku budak urang nih Kak. Nu eleh ngojay ke itu. RT-an, RT-an, daun mana daun? Aku daunnya. Main-main. Daga. Eueuh. Sapat. Iya. Kenapa orang tidur? Tuh ngojay ngojay. Sama. Anjing ngajaran ngajaran. Oke. Jalan jalan. Deh, deh ya. Oh, ulah ulah nu ngocok mah ulah diganti. Nu ngocok ulah diganti. Kocok heula beakeun heula. Oh, ya itu kereta api mah. Mah kereta api mah, kolotok mah, kereta kolotok. Apa itu mah perahu? Sementara bapak-bapak barista lagi bikin kopi, Lagi akal-akalan we ieu mah. Akal-akalan. Tapi jadi ieu Espresso. Bru bru. Menangnya giling kopina atau biji? Masih digiling. Oh. Oh. Cing loba cup nya espresso cup. Nya. Ayo non ya, oh emang gulanya. Ya. Jika kelakuan orangnya, Oh. Toko kopi teh. Eh, apaan ini? Tinggal itu jika kelakuan orang ke toko kopi teh. Yang mul, yang mul, yang mul, Mul. Atau yang Mulyono? Oh, kalau yang Mulyono. Sale. Stok pangan kita guys. Ketahanan pangan alhamdulillah mencukupi. Tah. Yang berisik-berisik, yang liket-liket ayo ulen. Ini pangan. Ieu mah pangan jang para belau. Tuh. Stok pangan kita sampai besok. Peralatan masak komplit. Kalau ini bekal dari rumah. Kalau ini cuet mahal bekal juga. Nah ini komplit ya. Pak, di desa wengi sabaraha, Pak? Jadi teh kantun 500 perak dikali 1 juta. Sih, Pak. Pokoknya mau komplit nya. Meren. Cup. Naon? Tuh, komplit. Peralatan masak komplit. Karena ini bekas ibu harus dicuci dulu. Saat sedang santai scroll medsos di tambang giok, si bos dikejutkan oleh para penambang yang membawa bongkahan giok super besar. Penasaran, dia langsung mendekat. Tapi Toiletnya. Mencari celah untuk menyenter. Ai, Ci, panas tuh toiletnya. Setelah ketemu titiknya, Itu aya tuh, aya water theater. Aya beureum, aya biru. Aya warna mah aya. Warna mah aya. Tadi di WC Aya sih. Iya soalnya iya gini ngagrubuk tah. Atau di sana di sana. Kan ngagebuk. Ngagrubuk. Ngapain meuli teh? Poho. Meuli lah ka warung ke. Ini kan dua lapis Kak kasurnya Kak. Biasa. Tahu. Nanti di ini aja digeser. Mau. Berarti di bawah bisa 4. Di atas di situ tuh 2 2 6. Di atas 7 orang ya? Muat? Kak? Di atas muat 7 orang, di bawah muat 4 orang. 7 12 cukup. Baru jam 12.30 siang tuh. 12.30 siang. Tapi tiris ya, Bi? Si Habibi kedinginan. Enggak, cuma nyoba doang jadi pocong. Tetep aja dingin. Gerah. Ngartiin bahasa Sunda budak urang mah tuh. Aduh, aduh. Banjar ngarti, Indonesia ngarti, Sunda ngarti. Put. Aduh. Banyak ini.